Kumaha tungtungna nu indah ge? La'allakum tattaqun. Berhikmah puasa teh, jelema bakal jadi tararakwa. Aduh, ieu lain sambarangan tah hikmah tah. La'allakum tattaqun, manawa aranjeun kabeh teh tararakwa, sieun ka Gusti Allah, imtitsalul awamir wajtinabun nawahi, nu matak supe ka bulan puasa nu galak jadi henteu. La'allakum tattaqun, anu pelit jadi tambah pelit. La'allakum tattaqun, nu pelit ke di bulan puasa mah Masya Allah leungit kepelitanana. Nu sugih bulan puasa mah beuh ajar jasa barahan jasa, Masya Allah karim. Pohara nu tadina galak ka pamajikan, di bulan puasa mah ditahan. Moal, aing moal nyarekan ke sawal. Karak aing dar deui. Di bulan Ramadan la'allakum tattaqun, supaya maneh takwa. Ih, istimewa jasa.